Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, wasta abdi Fania Noviandra Utama ti kelas 11 4. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu bertemakeun Panon Poe Geus Luntur karya Fania. Langit biru mimiti ngarangrangna, nyengserikeun alam endahna dunya. Panon poe lalaunan geus katutupna, ninggalkeun warna-warni anu berubah teresna. Cahaya emas nyebar kana kalbu, nembus awan anu bodas biru. Angin tiis ngahiliwir kana tangkal bambu, nyiptakeun melodi alam anu gampil dirindu. Senja dina alam soe jadi memori indah dina hate oge. Nempo langit jingga dibale-bale, saurup anu nembongkeun dina alam sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.